Uang. Uang, lagi-lagi, nah, lagi-lagi uang di recycle ku Nang Kurnia. Duit. Assalamualaikum baraya Lantuners. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini komplit. Komplit. Ente tapi. Bisa. Aya tamu. Ya, aya tamu. Kita perkenalkan dari sebelah kiri kamera. Ada. Ada siapa, Majun? Ada Bos Imam. Bos Imam nu gaduh bedil ieu. Gajah itu kan. Imam salah seorang muntahan barudak dina masalah pengeras suara mah. Ya. Oh, sound kitchen sound system. Nah. SK wajib di follow, wajib di follow sound kitchen. Iya, nanti pernah iya workshop kahon oge. Kahon. Nah. Alat tepuk. Alat tepuk ada teh siga drum. Siga drum. Akustiknya nah, terbuat dari triplek. Terbuat dari triplek. Triplek, triplek, triplek. Nah, okay. Ada cewek satu-satunya. Bode, iya, Cynthia, Bode. Bode, Bode teh aya artina ya. Artina Bode teh naon, Bo? Naon? Meni kepo deh. Bode, iya, Bode teh aktivis muda oge. Bode mah pengkolan, pengkolan, banyaran pengkolan. Dulu sempat ada laskar no? LPK, LPK, Laskar Pengkolan Kreatif. Anu ya termasuk ya, nu borok ngacaricing we di imah. Kebetulan malah ini kreatif. Kreatif mah. Wah, ya, aya di imah ge kreatif maksudna. Nah, ini Bode. Bode resepna nyanyi-nyanyi ya nya. Nah, sebelah kanan kamera ada Ipa. Irfan, Irfan. Irfan, Irfan, ya. Irfan, Irfan, Irfan. Oh, Irfan panggilan Irfan. Oh. Aya panjangnya itu. Namanya itu Irfan. Irfan Raditya Chandra Winata. Panjang pisan. Panjang pisan. Si Gatol ieu. Eta teh panggilan bapak, panggilan bapak mun ti ibu beda deui panjangna. Aya panggilan panjangna apa? Naon mun ti ibu? Tadi siapkeun. Tadi siapkeun eta mah. Ayo oke tetangga, panggilan itu tetangga bakat ku panjang teh hoream. Ah ujang ujang. Eta ngaran sa Irfan. Cara di muka tutup nama Ujang. Da panjang teuing. Nah, Irfan sebagai aktivis oge dulunya ayeuna ge masih keneh. Pan pernah band-bandannya? Pernah. Pernah band-bandan. Makanya sekali tapi sekali teu naon, sekali main, sekali latihan, sekali pisan. Sekali pisan. Kita akan berbicara masalah lagu-lagu sekarang. Kemarin lagu Sunda. Geus kemarin lagu lawas Sunda, lawas Sunda kemarin Mam kita ngebahas lawas Sunda. Berondong Garing. Berondong Garing. Saya rasa lagu itu edukasinya bagus. Berondong Garing kan di dina Berondong Garing mah dina liriknya dina syairnya menyebutkan Majalaya, Soreang, Banyaran Bandungnya. Sok diheureuykeun urang teh sebagai orang Banyaran. Sanes Banjaran Wetan? Henteu, Banjaran mah komplit. Banjaran mah. Wetan kulon kaler kidul ge. Kecuali kecuali Banjaran Wetan teh asup Banjaran. Karena dibedakeun nya. Nya atuh. Pan kecamatan jadi. Ieu mah ngaran lagi geus Banjaran Wetan, pasti Banjaran, kecuali Ciapus. Asal Banjaran eta mah. Tapi termasuk wilayah. Termasuk wilayah. Eta edukasi maksudnya gitu orang Banjaran kadang-kadang bukan sudah lupa. Kadang-kadang teu apal oge lagu. Bahkan saya ge baru tahu. What? Wilayah naon tadi? Majalaya, Ciapus, yang Banjaran Bandung. Ciapusnya belum. Oh, belum. Belum. Nanti ini mau bikin 30 kecamatan dilakukan. Can aya eta mah. Acan. Acan. Jadi rencana. Eta karek opat kecamatan anu dilakukan teh. Berarti si Lantun teh ke depanna mah minimal teh semua kecamatan sa Kabupaten Bandung mah ku si Lantun teh. Tah, insyaallah. Ya, insyaallah. Insya Allah 1000 subscriber. Nya, 1000 subscriber bikin lagu, bikin bikin lagu, lagu. Kecamatan Banyaran. Judulnya Kecamatan Banyaran. Oh, oke. Ya, sementara ini Desa Kamasan heula. Desa Banyaran Wetan, nya desa eta we lembur-lembur engke mah sakacamatan. Tah eta teh memang lagu-lagu anu dulu tuh ternyata banyak diingat dan gampang diingat daripada lagu sekarang. Iya, setuju, gitu. Setuju. Anu hese mah lagu neangan korek ayeuna urang euweuh. Tah, ieu teh lantun cover disebutna. Asik. Lantun cover. Ini nggak ada bisa nih mah. Nya teu nanaon ada ge pokona mah. Pan ulah tahu bulat. Naon ieu? Kela ieu di jalanna bisa aya cubangan. Naon herang da kamari mah kopi. Nah, ini Kopi. Cai-cai. Avatar ini mah Avatar. Semut. Gitu. Ya PDAM yuk. Ledeng. Herang kieu. Nah, ade jeung Irfan ayeuna. Kita masuk ke lantun cover. Apa nih Kak Astria tuh? Apa? Oh, apa nih Kak Astria nama? Tapi lalaguanna teh apanya? Apa we? Aja nu apal. Di Kak Astria tuh nu apal uang. Uang, Nah, lagi-lagi. lagi-lagi uang di recycle ku Nang Kurnia. Duit. Eta keneh. Eta keneh. Itu enak. Eta mah sarua jeung Don't Cry. Udah salah jadi. Kan beda. Iya. Lagu eta mah. Recycle itu ku menangis. Don't cry keneh. Gitu. Oke, Baraya Lantun, hari ini kita di Lantun Cover tadi ngobrol-ngobrol masalah lagu sekilas lah ya. Singkat. Nah, sekarang kita akan mendengarkan coveran lagu dari Cynthia Bode dan Irfan dengan lagu non deh? Biar semua hilang. Biar Semua Hilang dari Nika Astria ya. Akhirnya semua telah sirna, getar asmara pun pudar di dalam dada, dan di antara kita telah tak ada rasa saling seia sekata. Hari ini atau esok lusa kita akan berpisah untuk selama-lamanya, agar tiada lagi ku rasa duka derita hidup bersama. Usah lagi perpisahan jadi beban di hati. Takkan lagi ada harapan kita untuk kembali. Biar semua hilang bagai mimpi-mimpi. Biar semua hilang, usah kau sesali. Biar semua hilang bagai mimpi-mimpi. Biar semua hilang, usah kau sesali. Hari ini atau esok lusa kita akan berpisah untuk selama-lamanya, agar tiada lagi ku rasa duka derita hidup bersama. Usah lagi perpisahan jadi beban di hati. judulnya teh biar semua hilang dari Bode. Cocoknya. Iya, iya. Suaranya cocok. Cocok, cocok, cocok. Soalnya pernah ngadengkeun nyanyi, bisa nyanyi kenapa? Tidak di mana? Oh, teuing. Aduh, lagi pernah itu. Lagi pernah ada eta mah. Ya, itulah ya tadi sebuah lagu dari Nicky Astria di Lantun Gapran sudah dikumandangkan. Ya. Kumandangkan. Asal dikumandangkan. Jadi kumandangkan. Ya, dari lagunya album Nicky Astria nya, Dek, biar semua hilang ya. Baik kepada semuanya para rantuners baraya lantun di mana-mana berada, jangan lupa subscribe dan juga like komen di sini ya. Nah, mau request silakan lagu-lagu yang lawas boleh kita ngapalin dulu. Kalau Ngapalin dulu. Kalau bisa, Boleh, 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 kalau boleh. Tidak ya mohon maaf lah di Tinggal kamari aya nu request lagu bingung Isan Skuter. Oke. Oke, nanti nanti dapat lah ya. Perasaan bingung gitu. Kumaha tapi nya. Karena memang bingung apa Bingung. Tapi doain aja lah, mudah-mudahan sukses lah ya. Amin. Kita ketemu lagi nanti di konten selanjutnya di Lantun Kaperan ataupun Lantun Kisah ataupun lantun-lantun yang lain ya. Jangan lupa sekali lagi like, komen dan subscribe Subscribe. di Lantun Pamit Project. sama sakantenan di share kan. Dah, ada di share ya. Begitulah ya dari Bode di share-nya katanya. Di share. Oke, akhir kata mohon maaf apabila ada kesalahan-kesalahan kata ataupun tingkah laku kami ya Yap. di konten ini ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Salam. gonjreng.